Aya ucing yeuh kurang heureuyan hayang lauk meureun. Tah ka dieu yeuh. Meng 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 meng. Meng meng. Meng meng, hayang lauk maneh euy. Meng meng. Lah, keur barang dahar geningan. Geningan beukeun sangu ucing oge tuh garaplong. Nya beukeun sarua geuning jeung urang-urang nya. Lah kuat kacacamuilan kitu teh sieunan geuning ku urang. Alus ieu ucing teh koneng. Anjir, kuat kasegot kitu kumaha mun dibere lauk nya, ke urang bere lauk. Sakintal weh gorengna. Eta ge eta ge ketak mun aya. Ah, sae ucing teh ngukut ucing kudu diparaban, ucing saha we paraban. Keun weh hitung-hitung ibadah. Ulah galak ka ucing teh, ulah galak heuh.